Tanjer Nacuritan Jaya di Buana. Tanjer Nacuritan Jaya di Buana. Tanjer Nacuritan Jaya di Buana. Ngagambarkeun kemekaran sajarah jeung kaayaan katut kahirupan urang Sunda dina mangsa ditatar Sunda ngadeg kerajaan Sunda dina abad ka-14 nepi ka abad ka-16. Dumasarkana sumber-sumber tina naskah-naskah Pangeran Wangsakerta jeung naskah-naskah dina basa Sunda kuna nu nepi ka ayeuna geus kabuka ku para ahli. Gambaran kahirupan jeung alam pikiran tokoh-tokoh di antarana Prabu Bunisora Suradipati anu jadi raja kerajaan Sunda sanggeus rakana Prabu Maharaja Linggabuana tiwas dibubat anu geus ngadidik dasar-dasar kawijaksanaan ka Pangeran Niskalawastukancana anu leuwih mentingkeun karaharjaan hirup rakyatna tibatan ngagedurkeun peperangan. Dongeng Sunda Kang Gilang, pedaran Gilang Kasnadi Channel, sejam medar hiji carita, mangrupikeun rasanana dina dongeng judulna Prabu Wangisuta, anu dibaca sagemblengna dina buku Tanjer Nacuritan Jaya di Buana, terbitan Penerbit Kiblat, karya Yosep Iskandar. Penggilap subscribe, like, share, jeung bagikeun di medsos kasugri sadayana, sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carios karya Yosep Iskandar dina judul Tanjer Nacuritan Jaya di Buana. Waluya dongeng Sunda. Isuk narakean hujung diguyah-guyah ku pamajikan anu geus nyaring teu janari kene. Kakang? Kakang? Ceuk nyiranisi. Tembarakean hujung bari ngulisi. Kakang? Ari adi dia sare di mana? Ceuk nyiranisi bari nepakan pipi salakina. Sahanye. Rakean hujung rucang riceung geukeur ceuman. Adi dia di mana sarena? Adi, dok kami mati boga adi. Maksud teh nu kamari sore tarung jeng kami? Ngadenge halik bukitu indung bapana nyerani siting torojo. Nembok itu rakyat hujung kaeraan gancang cengkat gajeleng benangtung. Jari jereg librak besila di patengahan. Pamajikan anak gek diuk di gigirin anak. Mitohana netip kamanehna atuh puguh bae rakean hujung isuk-isuk teh geus memuluk ku tagiwur. Kami tadi jarani teh ngalongo ka tepas. Bisi adi dia teh sare ditepas nah bet eueuh tapak-tapakna. Ceuk nyirani si keukeuh. Kieu teh tanya. Ceuk rakean hujung bari gigisi. Satemenan nu kamari tarung jeung nyai teh lain adi kami. Ari ge saha atuh? Nyirani si helokeun. Mun dia percaya inyana teh Maha Prabu Niskalawastukancana Bapa Yung Nagari Sunda teh. Temba rakean hujung. Gusti nu agung. Nyaan teh kakang. Mata kami teu wasa ngalawan ge. Mun teu percaya mah tanyakeun bae ka Rama. Nyaan teh Rama? Ceuk nyirani si ka bapana. Pandita unggeuk bari imun. Nah, anak hal teh nyerani si ceuri. Nah, atuh tengah bejaan, tengah barejaan.
sakumah diupahanana sakumah direre yang nyirani si tebenang diupah ape atau puguh bae tatangga nu deket teh rajol pangpang nama awewe dalalaki mah geus mariang ka huma. Aya naon ieu teh, aya naon? Pak pek pok tunyu tanya. Kieu dulur. Eueuhna naon? Ngan be daradar be pandita teh kapaksa ngajenrekeun ka sakuru daratang. Ari anggeus nu daratang teh ting colongob sungutna kulapes lenggerek brak-bruk kaparaehan. Pamajikan pandita cuhcih paciuh rakean hujung ngupah ngapeh pamajikanana nu gegeren tela nolongseran. Pandita bareuheudeun teu puguh laku. Keun anu keur paciuh maka sugri urang susul wae Prabu Wangi Sutah nu geus cunduk ka binaya panti Jampang. Basa cunduk kalawang kori dua wasi ngajega barepok salah saurang nanya. Dia nuti mana jeung reka mana? Pun sapun ti dulur. Kami banget hayang tepung jeung paman rakean guru. Tembal Prabu Wangi Sutah adab pisan. Buka lawangna. Cek ti jeroan parigi kai satangtung nu geus lukutan. Lalawunan lawang kori dibuka breh bae rakean guru nu geus bongkok. Kabeh buuk jeung bulu-bulu sejena geus camaklak bodas bari kundang iteuk lempang satengah diseret. Nyampeurkeun ka Prabu Wangi Sutah barang tepi ka hareupeun Prabu Wangi Sutah bak diukna taneuh. Cong nyembah bari tumungkul dua wasi nu ngajaga lawang kori cungang cingeung. Kumaha nya beja paman rakean guru? Ceuk Prabu Wangi Sutah bari dekunyang hareup deukeut ka rakean guru. Paman teh geus kolot Gusti Prabu, geus teu kuat hayang nyaba ka dayeuh ka wali ge. Ceuk rakean guru bari ngalimba. Ngadenge kitu dua wasi ngudupruk cong nyarembah teh sirikna onggeng-onggengan. Wasi-wasi di bidaya panti Jampang ada yang dilongok kuratuna teh bagi garat tolat teh latihanana. Prabu Wangi Sutah ngimetan sakur nuker latihan diantir jeng dijentreken hiji-hiji nakurakean guru. Lo bapak pantranan nageni? Cek Prabu Wangi Sutah rakean guru melengak. Maksud teh anak kami nulalaki. Cek Prabu Wangi Sutah bari ngalieuk ka rakean guru. Ambuing, geuning geus boga anak gede. Rakean guru hemengeun. Ti Prameswari Dewi Sarekat teh hiji, ti Prameswari Mayang Sari. Cikalna lalaki deui, nya cikalna teh lalaki deui, sapantar. Geus mejeuhna diwarah ka prajuritan di binaya panti. Iraha deuk niiangkeun ka dieu Gusti Prabu? Nah geus teu kuat paman nyulik piwasieun. Ceuk Prabu Wangi Sutah bari seuri. Ingeteun deui ka mangsa keur budak diculik ku rakean guru. Rakean guru nyerengeh tembong ompong nangan ukur nyesa huntu dua siki. Hari inget ka harita jadi rewas ka kolotnakeun. Nu kitu teh mah yang Prabu Buni sora. Inggis alah batanang geus endog beubeureumna. Nu mata karigok jeung dia ayeuna geus boga dua anak. Ngangres we nu aya. Kira-kirana saha pijelemaeun anu sanggup nyulik anak kami sadua-dua? Gampang Gusti Prabu, keun nu kitu mah kumaha kami? Tembal rakean guru. Nyari geus kitu mah kami masrahkeun ka dia. Pikeun ngatur nama. Ceuk Prabu Wangi Sutah. Ngan sapeuting Prabu Wangi Sutah ngendong di binaya panti Jampang.
Kitu gete saresa kerejep-kerejep acan dan ngawangkong jeng rakyan gurunya capkan kasono nu teu angges-angges. Wanci janari Prabu Wangi Suta geus aya di luarin parigi dianter ku rakyan guru. Paman, kami teges dilap teing di jalan, si kami nginjem tutunggangan. Jeuk Prabu Wangi Suta. Rakyan guru unggeuk teu lila menekung bari nangtung karena anak cengkat tuluy bae gara-gero. Putih, putih, kurubas, kurubas, gajeleng. Maung bodas tina rungkun brak depa hareupeun rakyan guru. Bari diusapan sirah narakyan guru nyarita ka maung bodas nu sebut si putih. Putih, wayah naku kami dipenta bakti tanaga. Anterkeun ratu kami ka puseur dayeuh kawali. Ngeng, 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 si putih teh nembalan bari nembongkeun si hunga nu jiga peso raut. Mugia sing waluya Gusti Prabu. Ceuk rakyan guru, basa Prabu Wangi Suta geus anjeuceuleuna tonggong si putih. Pun sapun paman rakyan. Ceuk Prabu Wangi Suta. Pun sapun Gusti Prabu. Tembal rakyan guru. Prabu Wangi Suta nepakan beuheung si putih tilu kali. Si putih ngajleng satakerna. Nuka tempo ukur kolepat na lir tatit lumpat lir tenapak kawetankeun. Menang sabulan mah rakean hujung ingetin bae ka Prabu Wangi Suta. Tapi sanggeus tilu bulan dirina kabang balerkeun ku pamajikanana nu keur ngandeg 2 bulan. Selang-selang tina gawe ngurus huma ngurus reuma, rakean hujung ngajarkeun pangaweruh bela diri ka barudak ngora di lembur pamajikanana. Naon bae sakur pangabisana ditepakeun ka murid-muridna. Nah dia weh karep hayang balik ka lembur anak king. Cek pandita karakean hujung dina hiji peuting. Baksa rama ka hujung kulon. Cek rakean hujung. Heeh, kabesan. Tembal pandita. Isu kami rek nita baru dakwe tuh. Supaya kolot kami udah datang ka lembur. Cek rakean hujung. Kira-kira ngedorowek sakeun mah montong anak king. Ah, tuh gitu Rama. Eta mah hitung-hitung ngabejaan we. Bisi panjang karena kami dikawalikan nih. Kumakarep hari gitu mah. Aya kene gitu lontar rukosong Rama. Aya 10 lembar deui mah. Jing bae teangan dipangkeng. Asa heula we peso pangotna. Ceuk pandita. Rakyan hujung ngejengkang ka pangkeng mitohana, gedli ka dapur bari rarang lorong rakyan hujung neangan batu pangasahan. Mitoha awewena nuker ngasup-ngasupkeun deungeun kejo kana teteno ngalieu. Neangan naon anak king? Ceuk mitoha awewena. Batu pangasahan ambu. Tembal rakyan hujung. Rek ngasah naon peuting-peuting? Yeu peso pangup. Lah, mun isuk deui anak king. Pamali geus peuting kieu mah bisi ngeureut nu teu ka deuleu. Rakean hujung jadi ngajeng-jeng bingung. Isuk deui we, mending usapan beuteung si Nyai bari jajampean ka inya. Ambeh utun injib mulus rahayu. Rakean hujung unggeuk gereyot sora palupuh katincak suup ka pangkeng mitohana. Daun lontar jeung peso pangot ditunda deui ka tempatna. Basa kaluar ti pangkeng pandita heraneun. Teh tulus. Bicara ku ambu. Kala disita ngusapan beuteung si Nyai. Tembak rakean hujung bari nyerenge. Geus kacangkem jampena. Kacangkem. Tembak rakyat hujung.
Tedingkeken sup bay rakian hujung teh kapangkeng pamajikanana. Bari kekata ye panalaunan rakian hujung nangku banding gigirin pamajikanana nu keur lenyepan. Bari rek repisan. Kalawan ati-ati rakian hujung merosot gentung-tung sinjang nu nyangket lebah beuteung pamajikanana. Nyirani sireuaseun nyah beunta mencerong bari nyurang kasalakina. Sabot rakian hujung keur nyerengeh kadenge mitohan arasuk kapangkengna. Rek naon bat ngudar sinjang kami sagala? Ceuk nyirani si bari samutut. Bibir rakian hujung ditompokeun kana celi pamajikanana terus ngarewos. Urama jeung ku ampu, dicitah ngusapan ku tu ninji. Ah. Aya-aya bae, atur geus tunduh teh. Ceuk nyirani si bari ngabalieur. Najan can pungguh dimenangkeun henteuna ragama ngaramo rakian hujung teh nyampa kana angen pamajikanana. Ngan bae luhur teuing. Ulah luhur teuing atuh ih. Nyirani sing ngadilak bari ngeplek leungeun salakina. Ampura weh da poe geut loh. Ceuk rakian hujung surana haros-hos. Ramon anu ngaragamang deui diusapkeun laleunan mapai kulit beuteung pamajikanan anu lemes maju ka handap lebah bujal eureun. Geuning lengkeh keneh teh. Ceuk rakian hujung. Be handap saeutik tah lebah dinya. Bedanya rada teas-teas. Ih. Tong handap teuing atuh. Ceuk nyirani si bari jeletot nyemit pepeuteuan salakina. Rakian hujung muringis nahan nyeri. Lalaunan atuh. Ceuk nyirani si bari peureum. Rakian hujung nurut lebah nu memang geus karasa teas diusapan lalaunan. Bibirna kunyam-kunyam mapatkeun jampe. Ih, eta kumis kete kana ceuli ah. Ceuk nyirani si bari bibir gidigan. Ngadenge pamajikanana rewel bae rakian hujung jadi keuheul, kumisna beuki rosa digasah-gasah kana ceuli jeung beuheung pamajikanana. Aduh puguh bae pamajikanana jadi usah oseh guliga. Leungeun rakian hujung nukeur ngusapan jadi teu puguh lebah-lebahna. Karep mah nyirani si teh hayang nyarek salakina. Ulah handap teuing atuh. Tapi nu bijil kalah kasoran nu rero, leuleus taya pangawasa. Kasugri pamirsa mitra kaum dang anu mulia. Cunduk Kakadaton Surawisesa Prabu Wangi Sutah meunang kariwas. Yen Ki Olot pini sepuh bares kolot geus mulang kakalanggengan. Kabur nepungan prameswari-prameswarina tuluy bae ngagedi gelempang rusuh muru imah Ki Olot. Diburuan imah Ki Olot geus ngajembung jalma-jalma timimiti bares kolot para pangagung tepikeun ka somah-somah. Barang namporotona cunduk nu araya nyingrai. Prabu Wangi Sutah rusuhan unggal ka imah unggah ka imah Ki Olot. Di jero nyampak dulur-dulurna jeung incu-incu tigigirna dakung sige boga anak lalaki hiji-hijina tiwas suci di palagan bubat. Lelaunan sinjang ruru blayon Ki Olot disingkapkeun lebah beungeutna. Tembong Ki Olot beungeutna jiga nu ngora deui lir kulit cengkir gading di barung ku imut Prabu Wangi Sutah kunyam-kunyem. Reng sajajampean rurup ditutupkeun deui bari pok nyarita ka balarea. Pendem di Sang Hyang Lingga Hyang. Sanggeus nyarita kitu Prabu Wangi Sutah amitan ka balarea nu rek mulang heula. Henteu ka Kadaton Surawisesa heula tapi langsung ka bumi manik nepungan kulawargana. Anak jeung pamajikan anak kacida saronoeunana. Sanggeus mandi di jamban gesat gesut Prabu Wangi Sutah dangdan di jubah koneng saheap. Buukna dibeungkeut ku kanteh bodas dijucungkeun bleg bae pinandita. Rekamana deui? Ceuk Prameswari Mayang Sari. Mana si Jalu? Prabu Wangi Sutah kalah malik nanya. Ayah? Tembal Prameswari Mayang Sari. Dangdanan dua nana. Ceuk Prabu Wangi Sutah, Prameswari Mayang Sari jeung Prameswari Dewi Sarkati neang anakna masing-masing gewat di dangdanan. Reka mana kakang Prabu?
ajek Rameswari Dewi Sarkati bari ngadangdanan Sang Haliwungan. Murebgen layang ciolot, tembal Prabu Wangi Suta. Nah, budak pecita hanyak siang tingkah sedihin. Cek Prameswari Mayang Sari bari ngadangdanan Sang Ningrat Kancana. Ambeh maraneh nawano, yen hirup teh bakal ditungtungan kupati, tembal Prabu Wastu Kancana. Sang Gislarapti dua anakna ditungtun dibawa turun, dihandap ponggawa geus nyediakeun kuda bodas nu jangkung badak. Sang Haliwungan jeung Sang Ningrat Kancana diunggahkeun ku ponggawa kana tonggong kuda. Telila Prabu Wangi Sutah mancal kana sela. Mancal kana sela. Celak bae satukangeun anakna kuda bodas digitik halon. Dina maju nage antare bae kakidulkeun. Di Sang Hyang Linggahiang geus nyampak balarea. Lombang dipasagi geus anggeus sababaraha urang nu beredas keur ngagarotong balokan batu lempar parasagi. Hiji-hiji diturunkeun digayor ku tali pinti. Mimiti alasna tuluy sisianana mangrupa bandusa. Samemeh layon diasupkeun kana lombang bandusa batu Prabu Wangi Suta biantara heula. Pun sapun. Aki olot ranji nu gede jasana ka negeri Sunda. Mejehna ku urang dihormat di rumah sakumaha mistina. Yuk urang memuntang ka Hyang Agung Sedaniskala. Muga bae atma aki kolot ranji ditampa di kalanggengan. Pun sapun Hyang Maha Agung. Memuntang ka nu kawasa. Di barengan ku balarea mungguh geuman Sang Haliwungan jeung Sang Ningrat Kancana tarungkul milu gegere nyeman. Teuing naon nu dikedalkeunana mah ngan sakapeung katempo sok silih sigeung ku siku bari bibir narenyarenyu. Prabu Wangi Suta ngawuhkeun menyan bodas kana pirunan Kai Candana. Teu jauh ti lombang bandusa batu seungitna meleber sabudeureun Sang Hyang Linggahiang mangprung ka manggung, mangprung ka manggung. Peting katujuh ti saprak mulang ti binaya panti Jampang, tengah peting aya nu ting katayap unggah ka bumi manik. Asup panggon Sang Haliwungan jeung Sang Ningrat Kancana. Ngan sakilat dua jalma nu jarangkung badag teh manggul dua anak Prabu Wangi Suta lumpat lir teu napak, laju cepet ka kulonkeun. Di lawang kulon patamanan Prabu Wangi Suta ngajajan tengeureunkeun dua lalaki nu ngiwat anakna. Pun sapun Gusti Prabu, kami sejang ngalakonan parentah. Cek saurang lalaki nuker manggul Sang Haliwungan. Mangkade sing hati-hati di jalana. Cek Prabu Wangi Suta. Sanggeus dua lalaki ngahormat saperluna belesat di lalumpat kakulonkeun. Prabu Wangi Suta imut ingetin kadirina keur mangsa budak dibawa kabur ku paman rakyan guru. Puguh bae isukna di bumi manik ibur. Prameswari Dewi Sarkati jeung Prameswari Mayang Sari Kota Tangkoteteng nareangan anakna masing-masing. Samemeh beja leungitna budak tepi ka pangagung Prabu Wangi Suta buru-buru ngajentrekeun gek-gekanana. Ngahaja, sangkan anak urang poho ka jalan balik. Maranehna kudu jadi sinatria nut unggut kalinduan teu gedag kaanginan. Kitu carana mun urang kanyaha anak. Sabab maraneh nanu bakal nuluykeun ieu papayung nagri. Ceuk Prabu Wangi Suta. Teu kalis ku dijentrekeun angger we Prameswari Dewi Sarkati jeung Prameswari Mayang Sari jeurik paungku-ungku. Nampak kitu gejlig Prabu Wangi Suta turun ti bumi manik muru ka Kadaton Surawisesa. Thank you.
diburuan Kadaton tepung jeng Senapati Yuda. Pun sapun Gusti Prabu, cek Senapati Yuda. Bagi aki Senapati Yuda, tembal Prabu Wangi Suta. Kami menang beja di atas negeri Tebeh Kaler, Tebeh Wetan Masate, di Tebeh Wetan Majapahit. Kerenyangkan wadiah bala kasakulian Nusantara. Nya maksud teh Majapahit kerenyangkan wadiah bala nakasakulian Nusantara. Pikeun ngabalenan naluk-nalukeun negeri bawahanana. Nu jadi kain gis kami kumaha mun aya wadiah bala nu diiangkeun ka negeri urang. Ceuk Senapati Yuda. Piraku hayang buruk rek mepohokeun pasini janjina jeung Hyang Suwargi Paman Bunisora. Ceuk Prabu Wangi Suta. Eta mah bareto Gusti Prabu. Manusa teh sokeun aku robah. Prabu Wangi Suta unggut-unggutan bari jongjon lempang muruk Kadaton Surawisesa. Inggis kubisi remban kusugan, tandaning urang gede wiwaha Gusti Prabu. Cek Senapati Yuda. Mun kitu, kami kudu mikir heula. Nyang haripan Majapahit teu bisa lalawara. Kudu lantip. Cek Prabu Wangi Suta nugis ngamimitian unggah kana tangga Kadaton Surawisesa. Di balai panglabungan para pangagung hempak bari ngawarangkong tapi sanggeus Prabu Wangi Suta diuksila ana watu gilang jep jempelir ga angkat incak. Pun sapun para pangagung, cek Prabu Wangi Suta bari nyembahkeun dua dampal leungeunna kana dadana. Para pangagung tarungkul bareng oge nyengkatkeun deui sirahna bareng. Aya sababaraha picaritaeun nu kudu ditepikeun ka dia sakabeh. Cek Prabu Wangi Suta kahiji, ngeunaan upacara mendem layon keolot, katerimakeun pisan pangbakti di sakabe, nugeus barisa ngajenan jalman umurna saluhureun jeung gede jasana. Kedua, pikeun pigantieunna masrahkeun bae sakumaha ceuk kasaluyuan bares kolot. Katilu, montong reuwas mun ngadenge beja anak kami nu cikal dua anana leungit. Ngahaja ku kami diiangkeun ka binaya panti Jampang, sangkan diwarah jadi sinatrian utama. Kaopat, bie kami ngadenge beja tiki Senapati Yuda. Cenah kiwari Majapahit keur ngiang-ngiangkeun wadiah balana ka sakuliah Nusantara. Pikeun naluk-nalukeun deui nagri bawahanana. Prabu Hayam Wurukung Sipasini jeung Hyang Suwargi Prabu Bunisora Suradipati. Tapi eta mah bareto. Sahanunya hoki wari dirarempak. Kukituna, bere kami waktu pikeun mikiran kumaha ngungkulanana nu lantip bari tekung si ngorbankeun nyawa prajurit. Pikeun kasakitu kalena, kami mihape ieu karatuan Kaki Mangkubumi. Moalila, kami amit undur, pun sapun. Ceuk Prabu Wangi Suta bari nyembahkeun deui leungeunna kana dadana. Para pamanggung mairan kutarungkul nababarengan. Prabu Wangi Suta turun tina watu gilang lempang murulawang hareup Kadaton, turun mapai tangga ngajug-jug bumi manik. Isukna Prabu Wangi Suta dinadang danan pandita tumpak kuda bodas kakulonkeun. Demi nu dijug-jug gunung galunggung, sakumaha panuduhan Hyang Prabu Suet Taliman Sakti basa tepung gaib di kabuyutan Agrabintapura. Dina lampahan dua poe Prabu Wangi Suta geus tepi ka lebah wewengkon Geger Hanjuang. Maksa teh geus nepi ka lebah wewengkon Geger Hanjuang. Pangeusi wewengkon Geger Hanjuang henteu ngarasa helok kadatangan jalma nu dijubah pandita. Sabab kejadian kitu teh meh kasaksian unggal poe. Lebah mana imah kimah resi, cek Prabu Wangi Suta bari nuntun kudana. Tatanya ka salah saurang wasi nu papaliwat. Itu nupang kidulna, tembal lalaki wasi kalawan somea. Nganukur sababaraha puruh lengkah, Prabu Wangi Suta tegis cunduk ka imah maharsi. Sanggeus nyangcangkeun kudana, Prabu Wangi Suta ngajajanteng nagolodog. Sampurasun, ceuk Prabu Wangi Suta. Rampes, ceuk nu di jero imah bari narojol salah saurang wasi. Kimaharsi ayah, ceuk Prabu Wangi Suta. Ayah. Yuk, siap unggah kisemah.
cekuasi semuanya bisa. Sanggis muka salampa kulit kidangna ditunda na luhur golodog Prabu Wangi Sutah asup bari ongko-ongkoan. Pun sapun kimaharsi, cek Prabu Wangi Sutah bari nyembahkan dua dampal lengena dina dada. Bagaya cunduk kisema, cek maharsi bari sarua nyembahkan dua dampal lengen dina dadana. Sugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, urang cekap kenduki kadieu. Pedaran dongeng Tanjirna Juritan Jaya di Buana karya Yosef Iskandar. Urang tepang dangu di enjing dina waktos sareng channel YouTube anu sami. Wilujeng kantun, waluya dongeng Sunda. Ucang guyur